Hapun gede bang ya. Sawios, mangga. Apan ngahibur batur teh urang teh sarwa jeung ibadah. Keun atuh bentuk ieu ge hitung-hitung ngahibur we. Cara bobotoh ti Majalaya nu penek teh geuning. Mun itu tululungan geuning di temah lapang doma teh geuning. Jiga kawas-kawas puyuh. Nita ini ka doma teh bari Depok. Da eta teh kijing ge teh. Atawa cakang remis. Kitu we geus ngagoreng batur teh. Hei. Ha. Saha ngaran? Lain. Ngaran saha? Gimana tuh? Naon? Ya hate kebodoh we kumaneh dan eta ditanya ngaran hate ngan dewe kumaneh dan ulah pasti di mana teh nyai akang ge jam ni teu karasa nepi ka ayeuna teh dek teh geus saminggu teu dahar kuat leuhung eta teu leuleus-leuleus nyaeta kitu atuh doleh euy bulan puasa mah bocor ditanya teh kalah mun teu naon. Apun tena iya tenuju Lang-lang ling-ling kulan nuju satengah te eling. Wih, kubaran atuh. Yalah, mau ngomong gaya ah. Kaling atuh kukuring lah nugering masih singa kanya. Nya, peke bayangkan kanya. Ayo sakira rek sager makana pikiran peke bayangkan. Yang kan punuk nu geulis lain resep kana punuk nu geulis pisan resepna ge bagja ai anje teh naon-naon anu tukang abdi ieu kuring teh adina adina itu sumuhun nah mun teu teu sarupa nya moal sarupa da beda heuh nya tah kitu. Ayo iya mah baheula waktu disiram keunana teh nyaeta ka jejak muning. Nya. Ari abdi waktu disiram ku abdi mah pun biang keresep ka nerebab. Jangkung lenyang. Mun jauh teh teu ngomong sia eta. Teuing jeung eta. Ye, tapi rada jari di bae cicing. Ngaran maneh sah? Ai ngaran abdi mah Dawala. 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 Baheula Mamang Amir. Ti Cibodas. Apa nepi ka Dawala teh da teh pante teh dagang wawalu, laladang jadi hirup abdi mah ngandalkeun di ladang walu. Nya. Ngaran teh Dawala. Dawala. Ari eta lancik lancik anjeun. Tah ieu mah ngaranna teh Astra Jingga. Naon? Sok. Naon ieu teh? Hoje eta teuing kuring oge. Saha ngaranna? Ngaranna teh Astra Jingga. Woi. Tobat. Kunaon? Teu. Penyakit jantung ya jelema teh. Naon dari kudeket ka deuleuh naon teh? Tangalamun wae.
nepi ka anteng kitu ngalamun ka awewe. Ngarana teh sahabat teh sing jelas jelas. Astra Jinga. Astra Jinga. Sumuhun. Nah sangaran gitu. Dasinya itu anak kaula, anak lu jadi adik, anak raja. Alok suan meureun. Suan. Cenah mah pangihina impian teh kaset. Wir dewa nurungsur ti kahiyangan. Tapi lu ari ieu. Jeung nutu ge kaset keneh coet. Nepi ka eueuh araheun. Iya, ya, patawong-tawongan terbadi, ya, atawa sanggaran, murid. Bukinang. Di mana? Lah? Anjen, di mana? Abdi teh di kampung Tumaritis, desa Kenagorowong, taetate kareh kabaner sapon, ku Nagara Amarta, daerah Madukara. Ainu jadi raja di Nagara Amarta teh Prabu Yudhistira. Ainu jadi kepala daerah di Madukara Raden Permadi. Den Mardi. Uninga Madukara. Teu. Ti Cianjur teh ka kidul ka Sukanagara ka ituna. Nya taroskeun we dadang. Tapi Sukanagara teh ka kanan, ka ituna teh kadupanak, taroskeun dadang cobek. Kai maksud kaula nya dadang cobek naon? Habis sih bisa ya maksud. Eueuh, patulapatulin. Heeh, bisa aya pangabutuh we. Nya dadang cobek mah taroskeun di bumi na magaling di mana? Taroskeun di bumi magaling. Ya. Bilih bade nyimpang heula mani Sukanagara dinya kapan aya kan nyimang holid. Bilih bade unyak anyuk mah beuleum ieu goreng tahu. Ya. Di kampung Tumaritis, semut de ka mana? Ah biasa we apruk-aprukan kulan, nu ieu nuturkeun inung suku abdi teh. Da maksudna? Bade ngalalana ieu nuturkeun dulur, ta ieu teh pun dulur teh gering. Gering naon? Hayang kawin. Ayang kawin. Cih, ayang kawin teh kasaha? Awewe dari ieu teh lalaki. Heeh. Eta awewe nepi ka hayangna teh. Nyeta. Nyeta naon? Ah, teu eta we, teu pantes. Teu etis dicaritakeun oge. Saolah-olah ieu teh peuit ngeuneuk-ngeuneuk pasir, jog-jog neureuh buah loa ngajul bulan ku asiwung malempeng bakal kumuning. Kitu. Da kieu jua abdi teh sini hirup teh rumah sae peuit ngeuneuk-ngeuneuk teu tua teu dosa. Hayu taeun nyari sia teh masa kumaha-kumaha oge. Ngajul bulan puasa kan. Ye. Eta awewe na urang mana? Rumawi duka urang mana-mana nama ngan anu jelas. Ieu teh kahayangna teh ditungtung langit make jeung hayang kawin ka putri raja, cukup putri raja. Seutik-seutik nyamun tapi dina rupa ieu teh jayana teh. Saha awewe anu dipikahayangna? Anu dipikapalaina teh sateangna teh. Virginia. Virginia. Ha? Virginia. Ha? Virginia. Ini ge teh kana ceulik. Aing ngaranna teh Virginia. Oi, oi, oi. Iya. Rawah ratu jelema mun suka dere ngagabruk. Borok wae dikitukeun ba. Lamun enggak gabruk gading mah dikitukeun ge mah teh ka ditu. Karunya ka si ieu. Kunaon ai salira? Aduh tobat.
ngarana teh Wirginingsih. Wirginingsih, aduh. Allah. Ay, maksud ge sarua ngadina rupa ieu. Putri Raja. Putri Raja di mana pangih? Ay, pangihna teh teu pira dina ngimpi. Oi. Oi. Arah. Wah. Bakat ku arah. Dina ngimpi sumuhun. Malam naon? Cing, malam naon? Harita teh malam naon? Malam libur. Malam naon? Malam Juma. Hah? Malam Juma. Malam Juma. Oi. Wei. Hayu sia kuna ge karepesan. Luas arah. Itu jelema ngagebeg wae. Sarua pisan ieu. Pangihna di mana? Cing, di mana pangihna? Di rea. Lain. Salah. Lain di taman, Bu. Aeh, di taman. Woi, itu. Geus bandel deui. Taman mini. Aduh. Jiwa tuh ieu mah. Cing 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 cing. Dua. Lah, ai kaula teh uana Wirginingsih sabenerna. Sabar sih kulan. Warna Wirginingsih. Aduh, wah. Wah, ini teh cici, cici. Awas kawan. Hei, cing sadar. Cici. Wah, wah. Dulu tuing. Waduh. Nuhun, wah uken, ay wah uken. Ini nanti, atuh ngamak cek ilis. Kaulah teh boga adi jadi raja, kakasih dah teh Prabu Kanakamurgan. Ari kaulah teh lanjutna jadi pati, air raja kaulah teh kahuan putih, kakasih dah teh Wirginingsih. Nyata hayang kawin kasa jingga. Alhamdulillah, Gusti nuhun, Gusti nuhun. Pucuk nih. Nah, teh kawin aing, cicing. Montong hari pet kuda terayun, dona tu sangka siapa kapa pagi yang si teteh. Teteh, teteh. Ainge, dona cita-cita tiba lah bulan madu teh ainge yang di kebun syuk. Syuk teteh. Gitu ya. Nuhun, lah sarua malam Jumaat. Tangan ieu teh dosa ti kampura tapi sae ai dina impian mah kasep cenah pangih di kieu kaula goreng patut. Boboa ijelma teh pokona mah kieuna mah wayahna eta asta jiga lanceuk anjeun dawala dek dibawa ku kaula ka nagara kaula. Nuhun cicing. Aing teh birapalan. Cicing ulah kaburu ku asih lanan cicing, cicing, cicing. Tiasa sakedap kaitu. Naon? Sakedap. Kaitu abdi rek badami heula. Sok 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 sok. Sok sok sok. Aing si lain bet ngahambat da wala. Dek teh hayang geura tepung jeung aceukna. Jeung aceuk sia. Jeung si Ayang. Hayang pangih buru, hayang buru-buru pangih jeung si Ayang aing teh. Teteh si lain ulah sok kitu. Nah, aya mah ngahalang-halang wae. Lain ngahalang-halang wiri-wiri urang hayang kawin itu jo maksud kitu. Oh, cenah awewena ge aya di kuring. Teteh, teteh heula urang sabenerna mah tadi. Jadi nuturkeun carita. Henteu ujug-ujug ngabejakeun eta. Kayak gitu. Bisi culik. Bisi butuh parepe ditu. Make wiwaha sagala rupa oge kumaha lamun urang dibawa ka itu teh darama dijieun parepe. Ayang dipakai cocok. Om urang kaburu ku asih tadi dia urang make wiwaha teh. Ulah getah sarupateun ulah hayang ngarawuh ku siku, tenang. Kudu boga saku dua. Dua oge aing geus sanajan opat oge kararosong.
Sanaya nu ngeusian kalem we atuh. Urang hayang kawin tadi nyaritakeun bari jeung awewe eta manehna teh meuni persis. Abeh dipersaya ku urang. Ulah sok kitu ieu dunungan urang teh eueuh ayeuna teh usum culik. Juragan Arjuna teh teu aya ayeuna teh kapan nu matak dina lebah dieu ulahkeun. Keuna kumaha kuring geu kumaha kuring. Cepi heuh ye. Haeuh eta. Ieu mah jo rek gabrug, rek gabrug we. Kan kumah kuring we, cicing, cicing. Kumah kuring. Hey, come here. Come on. Ngus, budami. Parantos lur. Kumah? Hasil tina musyawarah sidang paripurna anu dipimpin ku ketua umum Dawala. Alhamdulillah. Ieu di bawahan teh wakil-wakil urang teh teu silih teungeul. Teu silih tuar, teu silih carekan, teu silih suntrung. Da ieu mah wakil-wakil urangna geus prop. Tah abdi teh ti komisi anu 50%. Wah, tiasa, tiasa. Pun lanceuk dibawa asta jingga asa kuring milu. Wah, tuh lila sama biterek make jalan luhur asta jingga terek dibawa ka awang-awang. Tuh berarti terek dibebeutkeun. Tapi hunya dek dibebeutkeun di ditu. Moal teh dibebeutkeun dina bendungan. Masina cara juragan hoan mawa tumpak kapal ge ku kurilingan. Yang dewek ongko di lemah jantung dibawa ke luhur membungan. Wan, tongkong jaba ku kulinciran dina punuk lipade. Yang dewek kan dina tarang aya ku kulinciran. Temenang ada harladan. Dina bejana mah ulah mentas laut. Jeung temenang ada harladan. Nya heueuh anu ku kulinciran dina tarang mah ulah mentas laut. Naha? Dati karebek atuh. Lamun naik. Jadi kudu make kapal. Heueuh yeuh. Jeung eta si Akang teh aya bisul dina bujur paur. Bisa dibawa tapi mana milu? Abdi milu. Kahiji. Kadua. Kadua napek pun lanceuk bawa eleh keneula kuring gelut. Di mana kuring eleh duaan pek bawa. Beuki dieu aing beuki persaya. Wah. Di lemur mah aing teh para ratu mikayung yun para menak mikasera bolot ngeso bolot era deungeun-deungeun mikadudu. Serap ningali aing tapi jelema ieu nepi ka teu abus pangaruh aing. Lain jelema samanea ngandung harti ieu bener asa jiga teh. Keur nyamar. Keur nyamar bener. Ya sok. Tegara, tega pati janji di mana anjeun eleh asa jiga rek dibawa ku kaula. Kitu. Kuring milu. Tuturkeun teh handap. Oh, ningali nya anggal anu lagi bolan aing kana. Kitu kuring cikan sok hayang nyawa tuh sok jadi kenanya. Yakin dina kawanina ge anjeun nepi ka teu gembeur kitu. Ah. Hirup teu neut pae teu hos kuring ka pae. Ah. Cing dibacang kuring di gang gayong mah pokona mana ieu mah kaputusan si Dawala ieu mah ulah teu ngahormat teu inge. Nya kudu atuh nya ge adi. Ngan di dinya lamun dek niat bener kuring dek dikawinkeun pasti muring kuring ka bawa dek dibake jalan kumaha oge. Bener. Iya. Punten e ieu pi waeun. Awas ya. Ade. Ade pan. Wait, don't go. Wait. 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 Taruh di iklan kan tadi tete. Oh, nang tadi. Tosi ku sakila abus kana iga burung. Kuy ta wet ta. Hey, awas. Wet.
eta nepi kitu di khaya aing jarang. Khaya di ledang. Ya, rupana. Woi. Wait. Wait. Iya. Wes. Wait. Aya kitu jeblak deui lah. Aja dah pugu ngena nyerer kadi di bawah kadi menyang kaya cerita shot kan gua ing depi kaki tu. Padahal aku tak nak gak mana nak kene. Teteh. Tak itu dele timbangan dele itulah. Makai tanah kalawahan. Gitu. Ah, wa anen teteh. Jurus wa anen. Pan wa anen aja jurus kita tak. Nau neta tebel kang. Kepada dewe kacau. Kasiri dina usik hebat ijewa nganu harti bener iya astajiga tapi meureun keur nyamur padahal dia buah dewa meureun itu karikat gitu dina usik lagi usik dibawa kita apa weh jalan-jalan ai wah jalan ayo hei dulur-dulur kula hingga anu ngesiang jenek marangan dimana ayah kerapat bakal mantuan abdi abdi datang jadi kau jumpa bangga bangga jadi kau lagi ni. Video. Ayah dah diuk beran. Cakapkan dulu dulu mana. My friend and my brother everybody, come here. Come on. Jangan lupa like, share, dan subscribe.
Thank you.
tenawa samya pada prapta dendera pada ingkang prapta merbayak sawon tening awas wawiyawasa muhun sadaya nak jisiwa abdi nampi panyaurti selera panjenengan mangga ayana ohon tan syahadi ajeng-ajeng kukituna jisiwa abdi sadaya netang tos pada ngalaksanakan rupai apa pancen pancen disini panjenengan moga-moga gana syahur ganti aja nak kene supados kahartos iuma. Hari mana cara digoongkin ngalagu teh eta teh naon goong dibawa-bawa cara ditabu cah aya naon jadi ngalagu teh aya naon iya iya pangna ku kalau dikumpulkan di nama dia kaulah teh menang ke bagja bisa gigir ke bagjaan ke bingung nah bingung entah mana jamina ditungkup kabagjaan teh dumeh di teangan anuaran astajiga teh pangi aduh geningan tos penak anuaran asikin astajiga aena aing ngomong teh aing bersalah atuh aduh da asikin wa eta mah popotonganna mah ageung ya almarhum almarhum urang mana eta teh upami telepat mah nya eta ti ditu tukang ngadangding di daerah Bongkor Bogor poho ya aya anu jadi bingungna teh cek si Nyai mah kasep tapi imo goreng patut atuh ningana eta mah sangaran panginten tong diu sangaran tapi maksud masarua dasadaya naoge jawi basa maksud anu sangsara mah pada hayang beunghar ngomong tetong tarik teuing dagang gerong cece awet awet ah nah maka jadi awet awet aing mah sakieu buktina genggerong-genggerong abdi eta mah genggerong-genggerong abdi entong make jeung pipilun kana urusan batre batur batur tadina bari wayana ulah aya nepi ka dipaehan mah ngan ieu mah panglumpuhkeun we supaya manehna bisa lumpuh leuleus kayak gini kecil listrik di bawah ku haula atau panggil telah mau dibantu mau di sana aku cari nama kamu nama benur aja ya siapa raja aja nyebut bebenur oke lamu neta jadi nama goreng patut di bawah urang sana nama kamu nama bebenur aja oh bebenur juga nyebut bebenur tapi iya lamun si Nyai teu bogohan gampang urang balikeun deui we urang bere duit we ya eta mah kumaha kaputusan sadaya panjenengan atuh ampun eta ngomong ai parantos kaitu bareng dipujit-pujit urang sadayana
Ayo sakira-kira na goreng diadu nama hurang buncit weh. Sakit tu, wajah na tewak misalnya. Wajah na gugu misalnya, oi. Dengar gugu dikitu baik. Ayo din. Caitan jika menu hayang kapake sorangan jika dikitu. Sora pang tarikna tapi gawe pang lenona. Oh iya tak dina lebah dia urang sararea urang nepi ka timbul kecurigaan urang teh nepi ka ulah disebut pahlawan kaburangan anu penting mah urang mah luyu jeung perintah luyu jeung kewajiban ayo penting sararea init sararea kitu dah weh itu goblok. Ari eta ngarariung ngarariung tapi teu kadenge naon ye teh. Aya anu ngaran Astra Jingga. Sabaraha pangaosna? Naon? Abdi gaduh PCD na mah. Anu lah nu porno. Aduh, tobat. Astra Jingga calon panganten geus aya. Kulini di leresan mana? Sabaraha urang nu maotna? Tobat. Oh kan tenang, kedah pesan obat beli anu teu damang. Jauh mah dina jan hawarau. Aye seur anu mararawat patong siseurian beli ka singgung. Pokana urang tewak ke jelema itu nuduhan. Hah? Urang tewak. Wah, ulah ayeuna ka sawah mah. Engke we. Datang ke audio ge beureun ai macul-maculna tiasa abdi goge. Bawa paceuleun. Aya kene paceuleun. Ampun ye si bolotnya. Urang cangkalak. Bakal dibagi duit sabaraha ewang cenah? Duh nya, ai kana duit mah goblok sia. Teu budak kayak ku duit. Ayo. Nyaan ieu. Urang bakal dialah nyawa di petik pati teh tuh lamun kurang-kurang lebih bijaksana geuning buktina mah mawa balan-balan. Ngandung harti urang teh heueuh dek dipaehan. Sia. Dek dibikeun anu ngaran Astra Jingga. Hape kuring bawa. Lain dek dikumaha teh lanceuk kuring Astra Jingga teh. Anu sabenerna kanya. Raja uing teh boga awewe geulis. Ngaranna Wirginingsih. Tapi heueuh. Amun di kolingan we. Di kolingan. Moal moal kapercaya aing mah. Bodoh sih teh dik dikawin ke dik dikieukeun tah. Nah, heuh dipeureupkeun dihijikeun maksud teh. Ulah jorang sih. Nu manehna nu jorang mah. Moal pek kuring elekeun heula. Woi, geus aya. Woi. Musik sih, woi. Quit, yeuh. Di kamana siap? Di kamana siap? Di kamana? Di kaya acan. Ngege kai gue. Ngege kai gue. Ngege kai gue. Ingat geler. Ah, si kain ngegi udah ngejago, kain ngegi dulu. Anjing. Kujung maco dulu itu. Kawannya, Biu. Anjing, gini, oi. Ah, goblok siap. Goblok juga di lain musuh. Aduh, lamun kebaturan dituluh itu. Sampai jumpa di video selanjutnya.
Orang tuanya Keisha jongnya dead. Ya. Gara-gara Yaman kanu hanap ya. Eta turunan hoan dek itu. Jangan wakil jengki kuyo. Wih, wih, alah anjir. Bingas. Wih, cepat sakit kayak. Kampun enggak itu. What up? Hari dekat apa menang? Jamsut. Aduh. Eh, mending ngeper gitu nya euy. Weh, sakit kuping. Weh, sakit. Weh, sakit. Weh, sakit. Coba alus ya iya. Yang dipuji maksudnya euy. What saya pisan, saya pisan. What up the subject? Kira-kira na acting wing halus, halus. Kulantaran wing dipuji, mari tuluykeun. Cing salamet doakeun. Amin. Ampun, nyai.